ketika urang tos ngawitan lebet karena usia kolot mimiti sadar rek ngaos tauhid karaos hese teh terang sagal rupi teh diatur ku Allah tapi ieu rasa hariwang nah teu leungit-leungit tah eta teh gara-gara henteu ti budak ngaos tauhid teh hafal rezeki teh urusan Allah gitu ya utek tongong walang taga ge geus direjekian ku Allah rezeki nu gede moal ngalitikan melutik moal gedean rezeki batur moal ka urang rezeki urang moal ka batur kulak can ngumbag jeung awang hatam ilmu rezeki teh eta ngaleungitkeun sieun teu boga duit teu leungit-leungit eta kitu naon cik eta teh telat ngaji tauhidna gitu dalam unsur ti budak mah diajarkeun kitu da gampileun lamun ti budak gitu kumargi ti budak duit urusan urang salat urusan Allah jadi Allah teh tadi bawaan karena duit teh gitu Allah mah geus cicing urusan salat we Allah mah gitu urusan duit malin urusan Allah urusan saya gitu eta teh dugikeun ka ayeuna nerap najan ku tauhid dibejaan gitu nya eueuh nu usik malik sorangan diusik malikeun teh ku Allah rezeki mah teh berbanding lurus jeung ikhtiar gitu nya najan duh hulupet nyawa ge aya leutik meleutik we tapi eta hayang beunghar teu leungit-leungit eta tina hate keukeuh eta hayang beunghar gitu jadi pamili jujut ku ilmu ieu naon cing alasana telat ngajina sakitu sarasna coba lamun ti leutik ngawitan diperkenalkeun pangeran urang nu jenengan Allah Subhanahu wa taala teh kieu tajang pangeran anjeun teh terangkeun ka budak teh naon katingali nu kadang ku budak direkam eta teh jeung siga mahat dina luhur batu direkam ku umur sakitu kade sanes kata sareng kalimat sanes petatah sareng petitih gitu tapi gemblengan katingali jeung kadangu berarti naonna datana hawana rasana di save dina hate dipahat siga naluhur batu gitu jang pangeran urang teh kawasa tong aya nu dipikasieun kajaba Allah cem bapana teh aya cucu gajelem bapana teh budakna ge nurutan margi nu disep teh sanes datana wungkul nya datana nya hawana nya rasana gitu ari budak ngarti naon kana cucu aya cucu urang ditewak nurutan ditewak budak aya cucu urang ngajeleng nurutan ngajeleng newakna teu ngarti ngajelengna ge teu ngarti budak mah naon jiga mahat naluhur batu gitu